warahmatullahi wabarakatuh. Buah delima, buah kesemek, ngalah salam dipetikan, loba jalma pas sedak-sedak ngajawab salam ngan saeutikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Apakah yang hadir di sini ada yang sedang sakit? Apakah yang hadir di sini ada yang nyeri encok? Apakah yang hadir di sini ada yang punya hutang? Nah, Bang Tarik lagi ya hutangnya. Apakah yang di sini ada yang sedang galau? Apakah di sini ada yang sedang single? Yang sedang menjanda ada? Yang sedang menduda ada? Masa kalau ayah di rumah. Kita doakan sama-sama semoga pulang dari sini yang sedang ada kesusahan Allah berikan jalan keluarnya, amin. Yang sedang punya hutang semoga segera Allah bayarkan hutangnya. Yang sedang menjomblo semoga Allah pertemukan jodohnya. Yang sedang menduda semoga Allah pertemukan dengan jodohnya juga. Yang sudah punya pasangan semoga Allah segera akan nikahkan. Dan semoga yang sedang ada dalam kesusahan, kebingungan dan sebagainya, kita pulang dari sini Allah berikan hidayah, berikan rahmat kepada kita semua. Alhamdulillahilladzi, terima kasih Indra. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu lil mu'minina kal bunyashuddu ba'duhu ba'dan. Al-ayat wal hadis sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Aduh musim kuring dimuliakeun, tur dihormat, oge didoakeun Bapak Kulo di Santicen Citenjo, oge teh hilap ka seluruh jajaranna, Ketua LPM, Ketua BPD, oge Karang Taruna beserta Ketua DKM, teh hilap ka para RT, RW, ibu-ibu PKK, sareng anu sanesna, anu mudah-mudahan sami dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tahula boge di dia reng-rengan para mahasiswa KKN SDKP Muhammadiyah Kuningan yang telah berjasa berkolaborasi sareng pemerintah Desa Citenjo untuk memeriahkan acara Muharram ini anu luar biasa buat kita ditinggalkan. Mudah-mudahan orang doakeun jadi mahasiswa anu sukses suatu kelak, amin. Oke teh hilap ka para generasi adik-adik di dia anu garelis ya, anu lucu, terus para pemuda-pemudana anu gara rantang, oke di dia ibu-ibu anu majihna. Puja saudara puji syukur orang panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah al-fakir tiasa rurumpahun, tiasa silaturahim, tiasa sumping, tiasa pendak sareng warga sadayana, warga masyarakat Desa Citenjo. Alhamdulillah mudah-mudahan silaturahim al-fakir biasa ditampi ku Bapak Ibu sadayana sareng ngajentenkeun wasilah diberkahkeun umur urang sadayana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Tahilap salawat sinareng salamna tetap urang curah limpahkeun ka Nabi anu agung, Nabi anu mulia, Nabi numpang bika cinta ka umatna, Nabi anu tiap bengi nangis inget ka umatna, yaitu Nabi Allah Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Mugi didugikan oge ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'atna tur taat kana ajaranna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah ibu katampi silaturahimna sareng katingali rarai abdi ibu katingali. Tahu pami di pinggir mah abdi teh sapertos masal ibu ieu teh. Al-Fatihah maksudna mah. Ya. Alhamdulillah ya ibu-ibu nu ngage kerudungna garulis ya. Bapak-bapak ngage kopiahna, ibu-ibu sebagian pelit itu aya nu yang gigir ya kerudungna tos teuing. Ibu tong dibenarkan. Oke bapak-bapak sadayana alhamdulillah tiasa sumping di dieu aros bingah ibu bapak sadayana abdi Sofin Asundawi tiasa pendak sareng babi telepat nembe ayeuna teh nincak ka Citenjo dari parantos ngobrol sareng Paku. Alhamdulillah masyarakat reug bingah luar biasa. Tepuk tangan untuk masyarakat Citenjo. Katingali nama di dieu bararungah ibunya. Laras bararungah teu? Dukating pamipes tos di bumi mah nya. Alhamdulillah orang biasa pendak biasa kumpul di dia teh mangrupikeun hiji perkara anu tos ku Allah ditangtoskeun ibu sadayana nya. Sok sanaos urang kalewat sinetron Ikatan Cinta saungi ayeuna mah tos teuing da enjing aya di ikatan mah. Tapi nu namina ngaji muharraman setiap malam, setiap minggu, setiap bulan iya anu bakal bermanfaat ke orang di dunia serta di akhirat sadayana. Maka abdi ngarojong ka masyarakat desa Citenjo hayu sanes saukur ayeuna wae ngayakeun muharraman PHP teh di mana ya PHP hayu urang rojong sasarengan supados urang janten umat Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setuju? Keun ari Ikatan Cinta mah nya kalewat sawangi ka enjing kan aya deui nya dina pagi kalewat ya mah ibu biasa streaming dina YouTube na teh ya gitu. Kedua saya nama si Elsa sareng si Sarah naga ge Sararade nya ibunya sareng Mas Alna terus Hade kapungkur mah eta si Elsa sareng si Sarah teh ya Allah mana mika-mika benci pisan ka si Andin teh sampai si Royna dibunuh teh ya gitu nya. Abdi masuk nonton laporan ti pamajikan ibu gitu ya. Dah abdi bobo anjeunna mah tetep we malototan TV gitu. Ari taros teh ceurik cenah gara-gara si Andina dihianati ku si Elsa. Aya Allah ya Rabbi. Abdi mah ceurik teh naon tadi versi PLN tuluy hiji Gusti. Alhamdulillah. Ayo orang sacan di kawitan orang hadiahkeun Fatihah heula. Hadiah Fatihah orang didugikeun ka para nabi ka para rasul khususna Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam didugikan ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'atna. Sareng didugikan lagi ka para syuhada, para sholihin, para aulia, para tabi'atna. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. Alhamdulillah masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadiah nu kadua urang didugikeun urang kintunkeun kanggo karuhun urang sadayana kanggo sesepuh urang sadayana parantos ngintunkeun parantos pupus mantan-mantan guru mantan-mantan ketua DKM sadayana mugi aya din magfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge hadiah salajengna didugikeun ka para karun urang sadayana nu parantos pupus mangga disebatkeun karun urang sadayana parantos pupus khusus lil arwahi ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadiah nu katilu didugikeun khusus kanggo urang sadayana nu hadir di dieu sareng anu teu hadir lagi sadayana. Mudah-mudahan anu gaduh panyawat Allah cagerkeun, anu gaduh kabingung kasusah Allah pasian jalan keluarna, anu aya pamaksadan hajatna mugi Allah kabulkeun, sareng mugi anu nuju aya pamengan sagala rupina Allah pasian hidayah, Allah pasian rahmat, Allah pasian taufik. Oge mugi Allah ngalungsurkeun ka ieu masyarakat, ka warga Citenjo, magfirah Allah, rahmat Allah dijauhkeun sadaya masyarakat Citenjo
tina sagala rupi balai, tina sagala musibah. Sareng mugi Allah ngajadinkeun Citanjo ieu baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Rajal mina masyarakat anu taat anu patuh mika cinta kana ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin wa rahmatullahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Syuratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang dikawinan shalawat deui supados Allah ngalusurkeun rahmat sareng barokah ka orang sadayana. Nyata shalawat kelir ibarat seperti wangi-wangian. Seperti wangi-wangian saur Rasulullah, di mana hiji tempat, di mana hiji perkumpulan teu diaoskeun shalawat, maka tempat eta terasa bau bangkai melebihi bangkai manusia. Tetapi sebaliknya ketika suatu tempat, suatu perkumpulan diaoskeun shalawat, insya Allah tempat eta wangi melebihi minyak kasturi. Setuju? Siap dimahadullah? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sadayana salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sawasana bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilahi salimil ummah minal afat wan nikmah wa bil hamdi wa minhum bi ahli badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ayeuna abdi bade ngecek kekompakanana. Ayeuna ibu-ibu heula salatullah tadi hafal ibu? Sok. Anu ngaraos di kerudung maca sholawat, anu ngaros di kopean di peci eureun heula. Mangga ibu-ibu anu ngaros di kerudung, anu ngaros istri maoskeun salatullah. Siap? Ada siap? Siap. Oke. Salatullah luar biasa, nilainya 80 ibu. Ayeuna bapak-bapak tong eleh ibu-ibu ya, bapak-bapak nu harus dipeci, nu harus jenggotan wayahna maoskeun shalawat. Ibu-ibu cicing heula, cing heula. Keun kompakan mana ibu-ibu sareng bapak-bapak. Bapak-bapak saya laki-laki tong awiwirang abdi jauh-jauh di Cipari ka dieu. Sok nu ti mana ti kulon ti wetan ti kidul ti kaler sadayana salatullah bapak-bapak. Ehonya mantap, bassnya terasa, nilainya 100 buat bapak-bapak. Insya Allah mulia Allah selalu bisa dayana. Lanjutkan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahul kafi rabbul alamin wa salamul kafi wa jannah. Sallallahu
Nabi Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi lanjutkan abadi ya sadasana abdi gaduh oleh tong sapa abdi tepi di Cipari Cigugur kadieu temantuna naon kaiji pakuwu Paketua MUI pangarsa sadayana abdi kadieu teu aya niatan kangge ngajaran ngojai kemeri dan menerima parantos desa ngojai teu aya pamaksadan ngawurkeun uyah ka sagara dan sagara mah parantos asih abdi ngan saukur silaturahim wae kadieu mah nya santuna aya hiji doa kanggo oleh ibu-ibu lima tacan pembukaan kene badai canda doa badai sok sadayana maksudnya sadayana macana dua sadayana pakku kumaha deui dua sadayana ya Allah sadayana Allah lagi tengartiin sadayana kuna maksudnya doa sadayana tong anu ngalamun ibu aja sadayana ya Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Hafal? Hafal ibu? Bapak-bapak hafal? Sami ari kitu mah. Eta hiji doa anu diawaskeun ku Nabi Ibrahim alaihi salam ya doa Nabi Ibrahim alaihi salam supados naon kenging murang kalih anu soleh-solehah anu pinter sahenteuna murang kalih urang teh keturunan urang teh ahli ibadah jadi jalma soleh leres Bapak ayeuna tingali roruntayan tingali silsilah Rasulullah silsilahna Rasulullah dugi ka Nabi Ibrahim Abul Anbiya gara-gara doa eta tak mudah-mudahan wasilahna ku barokah doa eta teh urang gaduh putra putri penerus pejuang Rasulullah Kang abdi putra putri abdi nage tos kana bangunan kana tani sagala rupina teu sawios mudah-mudahan teh kasampur ku anak urang teh kasampur ku incu urang leres teu aya rugina murang kali soleh-solehah mah komo tadinya nyari-nyaranyi seperti kitunya luar biasa eta teh mangrupikeun aset nu kada kurang dijagi sadayana ibu bapak sadayana nah doa ieu insyaallah Gusti mudah-mudahan aturan putri abdi anak abdi teh susuganan incu abdi susuganan uyut abdi susuganan bau abdi jangawareng udeg-udeg geus naon deui ka dituna kait siwur teh kadinyana susuganan kunaon salah satu kehebatan daripada putra putri soleh adalah mampu mengangkat derajat orang tuanya dina hiji waktos aya hali kubur sadi dintena anjeuna disiksa ku para malaikat Allah disiksa dina jero kubur dina hiji waktos anjeuna ngaraos kabingahan ngaraos nikmat protes ka malaikat kubur teh ya malaikat ngaku nah geuning aya mah kuring teh
ngaraos enak dina jero kubur ieu. Biasana kan ku anjeun teh sok disiksa, dipecut sampai akuring nangis cerik, nyerina luar biasa. Namun saur malaikat, hei ahli kubur, nah anjeun teu uninga itu anak-anak anjeun, incu-incu anjeun kermaoskeun istighfar pikeun anjeunna, pikeun anak incuna, pikeun uyut-uyutna, dugi anjeunna sebagai kolotna, sebagai sesepuhna, sebagai karuhuna kacipratan barokahna eta anak soleh. Alhamdulillah. Lalu bagaimana menjadikan generasi robbani kaitannya dengan 1 Muharram ini ataupun 1 Muharram ini? Santana ada beberapa peristiwa Bapak Ibu sadayana anu aya dina Muharram. Hiji nyata ditampi tobatna Nabi Adam alaihi salam. Selama berada di surga, Nabi Adam disediakan kemewahan yang luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Hai Adam, silakan kau nikmati makanan-makanan yang ada di surga. Hai Adam, silakan kau nikmati fasilitas-fasilitas yang ada di surga. Ketika Nabi Adam mengatakan, ya Allah, aku galau, aku sendirian terus, percuma aku merasakan kenikmatan di surga tetapi tidak ada pendamping dalam hidupku. Maka diciptakanlah saha Siti Hawa. Cek Allah teh, hei Adam, Hawa, wala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Hiji ulah rek ngadahar buah huldi. Tapi begitu jeniusnya rayuan iblis, rayuan setan, dugi Adam melanggar peraturan MOU yang sudah disepakati oleh Allah, maka Allah dipecelangkeun ke dunia. Puluhan tahun, riwayat nusana 100-an tahun anjina corik minta tobat ka Gusti Allah teh dihampura-hampura. Tepatna 10 Muharram Allah nampi tobat Nabi Adam. Terang doana tobatna Ibu. Insyaallah Bapak Ibu sadayana terang. Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tah eta doana teh pami di ditu mah sok didoakeun, sok diawaskeun saat acan subuh, sok saat diawaskeun saat acan maghrib ku aki-aki geuningan di ditu mah. Di dieu sami teu? Rabbana ya Rabbana dolamna anfusana. Beri batuk eta aki nanti. Wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tolengna. Jadi ku aki-aki apa usaha? Wayahna pemuda-pemudi Desa Citanjo, saatnya Anda menggantikan aki-aki tersebut, saatnya Anda tampil memakmurkan masjid-masjid, memakmurkan musola-musola. Hanya pemuda-pemudi disinilah yang akan mengangkat derajat warga Citanjo selamanya. Tepuk tangan. Ayo warga-warga ya pemuda-pemudi. Gitu atuh. Wayana ulah adang teh Allahu akbar, Allahu akbar. Karunya eta napas kolobot. Leres. Ayeuna aya tim hadroh, vokal-vokalna luar biasa. Saatnya Anda tampil, pemuda-pemudi, saatnya Anda tampil. Gitu atuh. Ya, siap? Nah, diterimanya tobat Nabi Adam pada tanggal 10 Muharram. Dan setelah ratusan kali tobat tidak terima oleh Allah Subhanahu wa taala, ternyata dia membacakan sholawat sebelum membacakan kalimat Rabbana dzalamu tersebut. Sampai-sampai sama Allah ditegur, sama Allah ditanyakan. Jadi Nabi Adam sebelum membacakan Rabbana dzalamu nanti masukkan sholawat kepada Ibu sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, Rabbana dzalamna anfusana, dan seterusnya. Nembe ditampi tobatnya kata Nabi Adam alaihi salam. Bahkan dina hadis qudsi dicarioskeun Nabi Adam teh nazar ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, andaikan tobat saya diterima maka kuring bade ngagunting, maka saya akan memotong sebagian daripada anggota tubuhku. Tuh, akhirnya apa? Ternyata ketika sudah diterima tobatnya oleh Allah, Nabi Adam mikir, naon bakal digunting, naon bakal dipotong anggota tubuh saya. Tangan tidak mungkin, mata hidung tidak mungkin. Akhirnya apa? Nabi Adam memotong sebagian dari kemaluannya. Nah, maka di dalam diskusi, orang yang pertama kali dikhitan adalah Nabi Adam alaihissalam, yang kemudian teruskan sunnahnya oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Begitu.
Ini ditaruh saya Adam kunaon anjeun tadi maoskeun sholawat satacan robana dolamna teh satacan istighfar anjeun teh. Ya Allah ya Rabb, ada dua alasan yang membuat saya kenapa membacakan sholawat kepada Muhammad padahal Nabi Muhammad we tacan diciptakeun. Pertama, ya Allah ya Rabb, ketika engkau meniupkan ruh kepadaku, aku melihat di penjuru-penjuru aras terdapat kalimat Allah dan Muhammad. Tidak mungkin nama Allah disandingkan dengan nama yang biasa, tidak mungkin nama Allah disandingkan nama yang rendah, pasti nama Allah disandingkan dengan nama yang mulia dan terpuji. Dan saya meyakini Nabi Muhammad, nama Muhammad adalah nama kekasih engkau. Hiji tak alasan gitu. Kedua, ketika aku ingin menoel, naon menoel? Hah? Naon teh? Pokoknya naon? Naon menoel teh yang noel nak hawa teh namina teh? Mencolek. Ketika aku ingin mencolek Hawa, wahai Allah, engkau melarang aku untuk mencolek, menolek dan meragapnya. Saya tahu pokoknya nama lah. Ya, hoyong noel teh dilarang, sehingga engkau mau menyuruh kepada diriku untuk menikahi terlebih dahulu, dan engkau menyuruh kepadaku untuk membayar mahar. Disitulah engkau mengatakan antus sholiyah ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aku membayar maharnya dengan mengucapkan sallallahu ala Muhammad. Jadi maharna mas kawinan Nabi Adam mah ngangge naon? Sholawat. Tak eta nu disebat naon? Sholawat Jibril teh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Aduh. Sallallahu ala Sallallahu. Cocok kangge mapendean bapak nabudak ibu. Leres ieu leres. Ibu sambil masak supaya berkah masakan anak ngangge sholawat tadi. Sallallahu. Insyaallah Allah nunkeun rahmat eta. Nu jungakeul kumaha nya hihit nya ieu hihit sareng centong. Sallallahu. Insyaallah eta nu namina beas. Jadikan berkah pikeun anak-anakna suamina jadi tambah taat cinta ka Gusti Allah, patuh ka ibu bapana. Terpercaya bungkuskeun ya ngan entong nuju kukumah di kamar mandi entong kamar mandi mah gitu. Bapana rewel pelit merege hese cap jahe aya begitu kemana jalmana sok pepenean ku ibu di mana nuju bobonya usap-usap. Ya Allah geuning kuring teh sapoengan 10.000 asa kumaha teh can jajan budakna can jeung meuli itu ieuna sok keur bobo teh sallallahu usapa dedenya teh nya sok dikeloni atuh bapak-bapak sok dikeloni ke ibu-ibu. Oh pantas wae atuh cek atuh sakali-kali ayeuna mah wata dikeloni teh ulah keur ngarawe ayeuna da resep dikeloni teh nya tong mahasiswa macan karawin kewak heula kartos. Iya abdi izin ngadeg apa napi calik ibu bapak? Hah? Ngadeg apa napi calik? Jawab atuh abdi teh naros. Calik apa napi ngadeg? Jawaban anu sopan teu langkung. Naon cenah? Nah eta kitu. Teraskeun teu langkung. Izin pengarsa ngadeg supados ketempo kasepna kitu nya. Masyaallah. Apunten, da lalaki atau kasep. Tadi hiji nyaeta naon Nabi Adam alaihissalam. Kadua ditampi atau Nabi disalametkeunna Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam kurang lebih 950 tahun umurna, tetapi cuma mendapatkan umatnya, cuma mendapatkan jemaahnya hanya 80 orang. Merasa frustasi, ya Allah kieu-kieu teh mah ajab we ieu masyarakat teh. Aja boy kuring capek 850 tahun kan sampai 80 orang penggu satau 10 tahun berarti hiji 10 tahun kan seurang bayangkan ya ibu nuju Ica nuju gaduh sekolah 10 tahun teh kan seurang siswana kabayang jika bakal kumaha eta sekolah. Nah sehingga apa geus kieu atuh wahinu anjeun damelkeun parahu. Siap wahai Allah, tina naon parahuna
tina pepohonan nanti mana nanam heula atuh tuh. Artinya butuh proses yang lama, kesabaran yang luar biasa yang ditimpakan oleh Nabi Nuh. Anjeunna nanam heula tah duka kayu mahoni albasiyah, duka kayu naon tah, terus berpuluh-puluh tahun, ratusan tahun nembe parantos panen ditebang dijantenkeun panahu. Disitulah Allah menyelamatkan Nabi Nuh daripada banjir bandang luar biasa. Tetapi istri dan anaknya yang bernama Kanan ditenggelamkan oleh Allah karena tenurut tepatuhkan Nabi Nuh alaihi salam. Ibu sadayana bapak ibu perhatian, sekelas Nabi Nuh wae anakna teu diselamatkan ku Allah gara-gara tepatuh ka bapana. Ini perumpamaan lah. Makanya bapak ibu sadayana lihat dengan tadi potensi-potensi anak-anak luar biasa. Umat invest terbesar kita adalah anak-anak kita. Jangan sampaikan, jangan biarkan anak-anak kita ketika tumbuh kembang dewasa dia menjadi pemuda-pemuda baragajul yang membuat fitnah bagi orang tuanya. Kartos setidaknya di dalam Al-Quran ada 4 kategori anak. 1. Zinatul haya. Naon sana ibu? Zinatul haya naon? Sukses secara duniawi tapi tara ibadah ka Gusti Allah. Anjeunna sukses begitu lulus SMA, kuliah di universitas ternama. Kemudian setelah kuliah anjeunna kenging pademelan anu gajina puluhan juta. Setelah itu punya mobil, rumahnya bertingkat, istrinya 4, cantik memikat. Ya. Tetapi dia tidak ibadah kepada Allah. Nah ini sukses secara duniawi, zinatul haya. Nu kadua naon cek Allah karakter anaknya al fitnah, nyata ujian musibah bagi kedua orang tuanya. Maka Allah nyereskan, ya Allah nyereskan inama amwalakum waladukum fitnah. Harta urang teh, putra urang teh mangrupikeun fitnah upami teu dijagi ku urang sarerea. Eta ti SD putra teh tos ngarokok, ngarokok naon biasana? Samtek ya. Atau pinter garpit segala rupina ngarokok. Begitu lulus SD ke SMP tos mulai karena mabok-mabokan. Begitu lulus SMP ke SMA dia sudah karena obat-obatan, mabok-mabokan sudah dilalui, ciu, topi miring, asoka, bir, timeng, ya, terus nanti kita segala rupina. Begitu lulus SMA mabok-mabokan sudah, kemudian obat-obatan sudah, anjeunna sakit komplikasi, ya, sakit komplikasi. Komplikasi maksudnya eta sakit komplikasi keder orang tua nate biaya ageng rumah sakit di Kuningan teu aya nu kiateun sabab anjeunna sudah tercampur di dalam perutnya berbagai minuman keras, berbagai obat-obatan terlarang. Dibantu ke Bandung, rumah sakit Bandung terkenal Hasan Solihin. Sodikin mah adina ibu imal lanceukna gaduh deui ke Bandung mah tapi ibu ya akhir naon begitu sampai ke rumah sakit Hasan Sodikin kena dikoperasi badan teh. Operasi biaya dewe keder orang tua teh ya, jual imah, jual tanahna, jual pitoha entong, pitoha apa tuh dijual tuh. Ayo begitu ibu bapak gue sadaya pengersa imah cerita asli bukan ngalang. Ayo di ditu bukan nama kedesebatkan desana privasi gitu ya. Eta anjeunna ketika di SMK nya itu dia sudah berkenal dengan namanya judi karena judi, karena mabok-mabokan. Bahkan ketika SMA nya pun bermasalah terus ya, bermasalah terus sehingga apa, begitu dia lulus dia sampai kemarin dia terkesima dengan judi online bapak pengersa, judi online sampai motornya digadekeun ya, teu sakedik orang anu nagih ka bumina
Bukan hanya di situ, anjeunna ngajual sapi kanggo menutupi judi online. Ngajual sapi, motor beberapa kali digadekan. Tanya di situ, ternyata dia pinjam uang ke temannya, pinjam uang, tetapi tidak dibayari beberapa teman-teman yang geruduk ke rumahnya. Kalau wirang orang tua, era orang tua, ya, sehingga dia nangis, orang tuanya nangis. Lalu apa yang terjadi? Merasa berat, bahkan ada ucapan yang tidak harusnya disampaikan oleh seorang ibu kepada anaknya. Gera bae paeh maneh daripada nganjeri bae kolot, ngawirang bae kolot. Fitnah bagi kedua orang tuanya. Ya. Ibarat realita, dia itu seger sapi, sampai ngajual sapi. Bahkan dia bercerita kalau ditotalkan itu lebih daripada 100 juta daripada hasil judi online. Maka saya berpesan wahai para pemuda dimanapun anda berada, ya, karena judi itu merusak keimanan, maka jauhilah. Tong sekali-kali dia judi itu. Dan ini adalah waspada buat kita, orang tua kita, ya. Siap? Nah, itu. Yang ketiga apa? Yaitu yang disebut dengan aduun. Nyata non musuh bagi kedua orang tua. Ningali abi ada tengah 7 di TV One, tidak sedikit anak membunuh orang tuanya. Ya. Tersekedik anak menggorok orang tuanya gara-gara tidak diberikan motor F1. Itu di Jawa Tengah. Itu yang disebut dengan audun. Tersekedik anak penentang petenteng melotot ka hidung bapana gara-gara hiji masalah anu teu kedah anjeunna diucapkeun. Nah, ini adalah masalah terbesar daripada bangsa ini. Ya, itu yang disebut dengan aduun. Ketika orang tuanya sedang sakarat mati, nya mun urang bade diaoskeun Fatihah, diaoskeun Yasin. Ketika sedang sakarat, geus atuh mi arek maot maot wae ulah rek nyacapekeun. Arek maot bae ulah ngahesekeun. Da geus kajenting tanah imam aya anak-anak ieu. Bukan yang mendoakan supaya Allah memberikan husnul khotimah, tetapi mensegerakan meninggal. Itu yang disebut dengan aduun. Baru yang keempat ini yang disebut dengan qurrata ayun. Apa itu qurrata ayun? Anak permata hati, kebanggaan bagi kedua orang tuanya. Sok sanos di sakolona ranking 20 salapan, ya, tina 27 siswa. Saya nu kaduana ka keluar maksudna mah. Sok sanos ranking 20 salapan, ya, anu ti ujung, tapi anjeunna rajin maji, rajin ibadah, rajin maca salat. Sok sanos anjeunna ranking 30 salapan, tapi anjeunna matuh turut ka indung orang tuana, ka ibu bapana. Ketika orang tuanya membangunkan anak-anaknya jam 4 pagi, tok tok tok, assalamualaikum, teteh bangun, teteh gugah. Ketika kita membukakan pintunya, apa yang dia lakukan? Sedang sujud tahajud melebihi, mempercepat daripada kedua orang tuanya. Ketika orang tua mengajak, teteh kadaina hari Senin, ayo sarapan heulanya, di dia mama parantos nyayogikeun. Apa kata si teteh? Mama, ini kan hari Senin, teteh sama si kakak udah niat mau puasa hari Senin ini. Insya Allah makannya nanti sore aja ya pas buka ya. Bunga tuh ibu. Nah, lalu bagaimana untuk menjadikan anak seperti qurrata ayun? Satu, didiklah dengan nilai-nilai agama, dekatilah dengan musola-musola masjid, cintailah dengan para kiai, para ustadz. Jangan biarkan dia menjauh daripada masjid-masjid dan musola. Satu. Yang kedua, berikan makanan-makanan yang halal. Ibu, berikan makanan-makanan halal. Dan tadi kisah yang tadi anak menjual sapinya itu, setelah saya tanya-tanya dan saudara-saudara curhat kepada saya, ternyata apa? Bapaknya dulunya tukang judi, tukang main, tukang gapleh. Ternyata sekarang turun kepada anaknya. Tuh. Pusing indung nama. Maka itu, berikan makanan-makanan halal. Insya Allah akan menjadi anak yang soleh, patuh kepada orang tuanya. Bahkan Al-Habib Ahmad daripada Bogor di sana mengatakan, kalau kita mau makan sesuatu, maka mintalah. Seumpama di situ ada pisang, ada jeruk, maka ucapkan, ya Allah, ya Rabb, ini jeruk, ini pisang makhluk engkau, makhluk hidup. Ya Allah, dengan perantara jeruk dan pisang ini yang akan dilaponi anak saya,
jantenkeun ieu wasilah supados taat patuh kepada ajaran engkau. Osok itu da baheula mah geuningan sok di nana eta di anu teh paku beuweung leres teh sok di beuweung heula nya ka pungkur mah ya dede makan ya nanging nung nanging nyong barokahnya di beuweung hade. Anak-anak sekarang tidak merasakan ibu barokahnya pada luar biasa. Air liur yang ada pada orang tuanya mengandung keberkahan, membuat dia patuh dan taat kepada kedua orang tuanya. Mata kapungkur mah nurut. Teteh pengmeserkeun minyak tanahnya najarigen kan Bandung gitu nya, najarigen kan di Bantul. Langsung sambil bantu najarigen teh beletak beletuk. Leres teh. Kenapa? Ada berkah makanan yang disuapi oleh kedua orang tuanya. Ayeuna mah kadang make sendok oge tara bacakeun doa pantes we budak teh pulubut nya. Budak teh bandel kepada orang tuanya. Disuapin dong dengan bacaan-bacaan yang baik. Itu. Kemudian sering-seringlah seorang anak mencium tangan kedua orang tuanya supaya menjadi qurrata ayun. Cium tangan. Bapak sok cium tangan tuh mamahna ibuna. Tuh, pantes we atuh. Ini ibu-ibu semuanya, bapak-bapak sadayana, yang namanya cium tangan itu bukan dengan pipi, bukan dengan kening, tetapi cium tangan dengan bibir, kemudian menghirup daripada tangan kedua orang tuanya. Ingat, yang namanya cium tangan itu bukan pakai bibir. Kan budak kayak nama, mama, dari sekolah dulu ya, cium tangan dulu ya. Cium tangan dulu ya. Itu bukan yang diajarkan oleh Rasulullah. Sana seperti itu, tapi cium tangan. Nanti namanya bahasa Indonesia yang Sunda nanti. Tunjukkan naon? Curug. Ya, sebelah curug cium kemudian dihirup. Karena daripada curug ini loh, daripada curug ini nyambung. Dina curug iya ada urat yang menyambung kepada hati. Artinya ketika seorang anak rajin mencium tangan seorang ibu bapaknya, dia akan semakin taat patuh apa yang diperintahkannya. Tuh. Jadi uih ayeuna mulai ke enjing kade cium tangan teh sanes kieu. Laras tapi cium tangan dengan bibir kemudian dihirup. Itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Begitupun ibu-ibu juga sama cium tangan kepada bapak-bapak dengan seperti itu. Ayah, mama mau pergi dulu ya. Kemana mah? Biasa mama ada tugas tandur ke sana. Ya. Mau cium tangan dulu dong. Cium tangan nah gitu dong ya. Bapak Nauge sama mama, I'm coming. Oh iya bapak baru pulang ya. Iya bapak pulang dari Ngarit. Cium tangan. Cium tangan dulu dong, ma. Cium tangan sok sana sudah bau. Iya mah heureuy aja heureuy ieu mah. Maksud sana heureuy. Serius. Ya. Dari manapun suami kita pergi cium tangan. Bahkan kalau perlu cium keningnya. Mantap itu. Rasulullah teh sing saha istri mencium tangan mencium kening suaminya sama saja mencium Hajar Aswad. Tuh. Hajar Aswad di mana? Di Mekah, di Ka'bah, jeung deui sedak-sedak deui. Ka ditu mah mendingan nyium Hajar Aswad we anu di bumi gitu. Ya, jadi uih ti dieu teh langsung tah sakalina ibu nyium tangan, nyium kening, bapakna, suamina Allah ngagugurkeun 70 dosa. Tuh, alhamdulillah. Jadi kalau ibu pengen menggugurkan dosanya, sering-seringlah mencium kening daripada suaminya, mencium bapak-bapaknya. Gitu. Oh itu dia langsung bapak come here kesini bapak nyenawan gitu mau sekali kan dia langsung mana bapak keningnya buka ya sekali tak 70 luntur dia bapak day 140 day 210 tak luntur dosa teh yang loba luntur dosa langsung blak gitu tepar iya serius aja sadayana ibu sadayana serius ya ajarkanlah dengan cara-cara Nabi cara-cara yang baik kartos gitu
Nu kaopat kalimat, jangan biasakan didik anak kita berbohong. Ini yang terjadi lumrah di desa di kita. Apa yang terjadi ketika ibu bapak mau pergi? Jangan sampaikan berbohong kepada anak. Contoh ya, mama, dede hoyong jajan es krim. Ka mamana bawa duit aya dina dompet. Apa yang disampaikan mamanya? Jajan we kan itu ka bapak mamang mah teu artos teman-teman artos. Kebohongan pertama waspada. Padahal mantun sok itu sok aku wae atuh katingali raraina ge ti dieu ya atanapi ka bapana ayah bapak-bapak nuhunkeun artos itu dede hoyong seblak ya hoyong meser seblak nuhunkeun 5.000 bae aya teman-teman artos ka ditu ka mama wae nuhunkeunna padahal aya di dieu teh 20.000 jeung meser rokok. Awas, kebohongan bapak yang dilakukan akan berdampak kepada anak-anak kita suatu saat kelak. Atau napi bapak ibu pada bepergian kan sok nuturkeun tah murang kali urang teh naik motor teh ya sok nuturkeun kan ya bapak pada kali itu tapi padahal pada kondangan tuh jujur awas lah suatu saat nanti anak akan berbohong kepada diri kita. Itu yang pertama bapak sadayana. Jadi ketika kita mau mengatakan A sampaikan A apa adanya. Ketika punya uang kasih uang seadanya. Ketika punya uang tetapi tidak diberikan bilang apa adanya. Suatu saat nanti ketika sudah tumbuh dewasa apa? Mama nuhunkeun artos 10.000 wae bade angkat sekolah. Bukanna bapak tos masihan artos kan jajan si dede, tah hacan mama bapak keburu angkat. Tos dipasihan ku si mamah teh. Begitu ditelepon, "Halo sayang, tadi si dede sudah dikasih jajan belum?" "Udah mah, sabaraha?" 10.000. Tuh. Ngabobodo tuh budak-budak. Ngabobodo. Dicontohan ku saha eta teh? Ya, kuinung bapana. Jadi mulai sekarang jangan biasakan memberikan pendidikan bohong kepada anak-anak kita. Insya Allah anak-anak kita menjadi anak-anak generasi rohani. Setuju? Alhamdulillah. Tuh, ayah susu di rumah tuh, insya Allah. Yang ari silaturahim kieu gitu. Silaturahim santun teh aya cai-cai teuing mah. Gitu. Jaba susu teh susu bodas. Gitu. Alhamdulillah. Ayo orang lajengkeun ku shalawatan heula. Siap. Kayak cacang tiis ieu na. Seneng tiis. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha al-salam ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha ya Allah
Wasallim wa barik. Berkah sholawat Citenjo jadi berkah, amin. Mudah-mudahan ku awasan sholawat tadi anu taat can gaduh tanah singga peser tanah, amin. Anu taat can gaduh rompok tacan gaduh imah singkeng boga imah, amin. Mudah-mudahan tiasa angkat ka Mekah, istrina nambah. Ibu-ibu pada jaminan mual. Ibu-ibu pada jaminan mual. Bapak-bapak pada jaminan mual. Wadah itu. Jawaban yang luar biasa. Kan kaje saur Rasul aya opat jalma nu boleh nikah deui teh. Nu boleh poligami teh opat jalma. Hiji nyaeta Rangda. Nah harang dari boleh sih. Hiji raja, naon sana icoco raja, kadua ju, nah hajuri kadua di mana sarip. Nah pokoknya dia jurik bisa nikah deh kabayang aing mah. Eta karena jurik mah sakari ngalahirkeun teh 40. Kabayang mau nyandung wae teh 40. Kadua jutawan. Gitu, gaji naon sana tadi? Raja, kedua jutawan, katilu kiai. Terima kasih. Keopat jamagel, halo. Hiji raja karena kekuasaannya, tuh boleh nikah deui raja mah kekuasaannya. Karena bukan kawasa tuh nikah raja mah. Kedua ju juri gue cecep hari mana kedua jutawan kunaon ku hartana ku artosna ya makana boleh nikah deui teh katilu naon kiai kunaon ku ilmuna boleh gitu. Kaopat cemagelo jadi lamun saumpamana raja lain bareng atuh lainna raja lain jutawan lain kiai lain berarti eta jalma tepuk tangan buat ibu-ibu. Setuju ibu-ibu, setuju ibu bapak-bapak, setuju. Insyaallah eta mah nana teh kan saukur heureuy we lah ya. Tadi sampai mana tadi? Sampai mana tadi teh abdi hilap deui?
Hah? Nabi Nuh lajeng ya. Tadi 4 karakter anak ketika pengen jadi soleh-soleha tuh, alhamdulillah saramangat kenehnya tuh. Sekali-kali mau orang tenggal potik pakunya Pak Ketua PPD, Pak Ketua DKM tenggal mungi orang kumpul karing ngoriung kieu teh ya, komo geus emak-emak nya, aki-aki nini rek kumpul teh dina naon deui selain tempat majelis taklim anu sae kieu coba emak-emak coba bade KPT nya jigana tos teu payu gitu KPT teh bade nongkrong di alun-alun Cibimbing moal aya anu gitu moal aya anu seneng geus wae di dieu pugu gitu. Tapi ningali abdi sekilas aya bapak aya mamanya sareng aki-aki ieu aki-aki nate aki-aki tipikal sakinah ya. Jadi aki-aki teh tipikal sakinah. Terang sakinah apa Bu? Sanajan aki-aki beunah. Mun di dieu emak tipikal tumaninah ya. Apa namanya kesembuhan tumaninah ya, tumpak nini gini guys, pokoknya mau orang mak di mana kumpul, sebaik-baik perkumpulan adalah perkumpulan majelis taklim, perkumpulan ilmu ya. Dompet yang orang mah senang karena pengajian aya di dia Pak Ketua DKM pengawasan mingguan aya alhamdulillah tah sing sanarumping karena pengawasan teh ya. Ibu-ibu bae sok bapak-bapak ge ayakeun sawios gitu nya. Abdi ge tadi saat maghrib mata kita suara rada serak-serak menuju kirang sehat oge gitu teh tadi atas curhat ka Pakubu ti enjing gitu menuju kirang sehat. Tapi alhamdulillah kersaning Allah tiasa sumping sarotem ka dieu. Saat maghrib tadi ngisi pengawasan rutinan ibu-ibu heula di ditu di musholah di ditu gadis 60-an. Iya, dan mau disebutin ini ngopi sebutna gadis 60-an. Tah eta yang ada serak-serak kering ya teh, serak-serak cubrik gitu suantana teh. Nah, pokokna mah ibu-ibu, bapak-bapak sadayana kudu seneng nya, kudu seneng kana ngaji, kudu seneng kana nah kana ngejo, ojo, kana ngelmu. Kana ngejo bae, komo eta kana naon cenah ieu amit-amit. Bentar. Ya, kudu seneng kana ngaji jeung seneng kana ngelmu. Sok aya pengawasan tiap mingguan sakali sumping kadinya. Gitu. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Jadi Bapak Ibu sadayana, putra-putri orang Kurota Ayun insyaallah kebanggaan bagi kedua orang tuanya. Teu aya anu nyesel seumpamanya anak kita ahli agama. Tidak ada akan menyesal bagi orang tuanya ketika anak-anak kita dipesantrenkan. Tidak ada kata menyesal ketika anak-anak kita pinter agama, pinter ngaji, bahkan membawa manfaat di dunia dan di akhirat. So, ayeuna tingali sagala proyek-proyek keakhiratan teh ku kiai. Leresna Pak Kuwu. Kasembuhannya sadayana ku kiai, sadayana ku ustad. Teu aya saumpamana bade nyolatan jenazah manggil Pak Mantri dokter gitu ya. Assalamualaikum Pak Dokter, itu anu maoten anu pupus wayana pangyolatan. Da teu aya. Paling ka mana lompatna? Ka ustad, ka kiai. Leres. Mata tada anu tadi teh diawamkeun, Robi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati teh. Ya Allah tuh mudah-mudahan lemun anak-anak urang ayeuna teh aya sugan kasamper ka incu kuring, sugan kasamper ka uyut kuring teh. Aya hiji-hijieun teh anu mawa ngangkat derajat di dunia jeung akhirat teh anak-anak kuring. Tak gitu. Ya. Ayeuna mah da bade naon teh segala ku ustad aya nama sok wae. Aya di absen sok. Bade rajaban ku ustad bareng atuh. Bade rajaban ustad. Muludan ustad. Muharraman ustad. Pengajian ustad. Tahlilan ustad. Ngogopan ustad. Ngogopan ku ustad. Karena kantri jadi ustad ngogopan. Ku salaki ibu ngogopan mah ambu abdi nangis suruh ngogopan ibu-ibu amin amin. Bisa expired. Ya, eta nu disebut waladun yudulahu teh. Putra-putri nu doakeun.
matak sok ibu sadayana di antara selain doa-doa tadi naon Allahumma ja'alna wa tulabana wa auladina wa dzurriyyatina wa azwajina min ahli ilmi wa min ahli ibadi wa min Qur'an. Ya Allah, jantankeun putra-putri abdi sadaya teh murid-murid abdi, keturunan-keturunan abdi, putra-putri abdi, pasangan-pasangan abdi teh sadayana min ahli ilmi, jadi ahli ilmu, ahli ibadah, ahli Quran, ahli zikir. Itu kartos siap. Tadi Nabi Nuh, ayeuna nyaeta Nabi Yunus alaihissalam. Nalika Nabi Yunus frustasi dakwahna anjeunna kabur naik parah begitu naik parahu kabulatan teh parahu teh sehingga hompimpa dikoclok kedahayanu ngajeburkeun pas dikoclok nya di naon teh diundi dipesokeun jiga arisan we nya geus beutekan tusuk we diundi nya 3 kali Nabi Yunus we wayahna Nabi Yunus dicemplungkeun maneh cek Allah naon santa teh nyemplungkeun tos wasiat eta ka ikan gurame teh. Hah? Oh paus abdi mah teh kana gurame aya bos gurame di payun. Nya kana paus, paus tangkap dia Yunus dan jangan kau kerekep. Naonnya bahasa Indonesia kerekep teh naon abdi? Hah? Nah namanya teh kunyah, jangan engkau kunyah. Akhirnya tenang ke Nabi Yunus teh. Apa yang terjadi? Nabi Yunus mengalami 3 fase kegelapan. 1. Gelapnya malam. 2. Gelapnya dasar laut. 3. Gelap. Paling dari ibu-ibu di saja. Akhirnya apa? Beliau beristighfar. Dalam riwayat yang lain selama 40 hari 40 malam. Apa yang beliau bacakan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Tah eta doa istighfar Nabi Yunus selama 40 hari teh terus we ngarumah sadu Gusti taya pangeran angin anjeun anu maha suci inni kuntu minadz dzalimin kuring teh termasuk jalma-jalma anu zalim. Sekelas Nabi Adam ngaku anjeunna zalim, sekelas Nabi Yunus ngaku anjeunna zalim. Seorang nabi, seorang rasul, nah ada orang lain nabi, lain rasul tar ngaku zalim di hadapan Allah. Bahkan Rasulullah parantos nyontohan dina ieu hadis anu sahih anjeunna istighfar sadinten 100 balikan. Sekelas Rasulullah kekasih Allah, dambaan Allah nyontohan sadinten sapeting teh 100 kali balikan istighfar. Urang sok sabaraha aya langkungan? Pakarsa ya. Lamun Rasulullah 100 santen orang di langkungan eta Rasulullah kekasih Allah ahli surga teu gaduh dosa ya. Yaghfir lak Allahumma taqaddama min dzambi anjeunna pantos dihapus dosa-dosana ti awal dugi ka akhir ge teu gaduh dosa tetep tapi Rasulullah maoskeun istighfar sampai 100 balikan pikeun contoh pikeun umatna tuh. Jadi istighfarna orang Muhammad Rasulullah istighfarna kalau sang tadi astagfirullah hal atim seperti gitu. Tah eta salanjeunna nyaeta Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa diselamatkan ku Allah nyaeta dina kaping 10 Muharram. Terus dilelepkeun oge nyaeta Fir'aun. Tuh. Ieu nu disebut Ashharul Hurum nyaeta bulan-bulan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka dina kaping 10, oke berarti kaping 10 teh kaping 10 bulan ina kaping sabaraha pangarsa? Kaping sabaraha? 9. Kaping 9 Agustus. Tah hayu emutkeun ti ayeuna dina kalender di buledan nya. So ajak bapakna, ajak orang kali orang bapak besok kita puasa sunnah yuk 10 Muharraman. Ajak orang kali orang teh sok baranja sonten-sonten kangge sahurna. Diajar mulang kali orang keluarga sadayana nyata saum tina kaping 10. Rek iraha deui budak urang diajar
selain ayah yang dungkolot bapana lamun geus jauh kuliah damel di ditu cantang tos urang teh bisa memperhatikan selama 24 jam leres sok dididik ti ayeuna ya teteh dede mau sama apa jengkol mau sama apa buka puasanya sama chicken silahkan beli chicken sebagai kebanggaan kepada anak-anak kita kartos tah eta terus diantawis hikmah diantara sasi Muharram nyaeta urang kedah sami-sami berubah dina segala kahirupan berubah dina segala aktivitas saumpamina ayeuna tara duha sok sempetkeun duha heula si bapana si wana sadaya biasa angkat ke kantor tabu 8 tabu 7 urang sempetkeun ampar sajadah nya dina abdi aduh masya Allah tadi dinya Allahu Akbar ngadoa ya Allah ibu-ibu parantos nyalse parantos beres parantos nyese parantos sasapu parantos ngepel parantos kukumba sadayana rengse tabu 8 jur ibak jur candak air wudu amparkeun sajadah salat duha didinya ya Allah ya Rabb hampura dosa-dosa abdi sareng dosa istri anak-anak abdi suami abdi pasien suami abdi rizki nu seueur halal barokah salamatkeun perjalananna ya Allah suami saya itu lagi macul di kebun semoga engkau jaga pekerjaannya ya Allah suami saya sedang ngarit semoga engkau berikan rumput yang baik buat embe-embe yang saya punya ya osok didoakeun gitu oh pantes we atuh diberenang nu maot kumaha doakeun oge insyaallah sami ya bapak-bapak oge sami seperti itu 2 rakaat insyaallah tidak 5 menit acan syukur wong ina orang gugah ya bangunkan suami kita bangunkan anak-anak kita diajar sholat tahajud itu hikmah daripada luar biasa dalam keadaan bulan Muharram yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kartos ibu sadayana? Kartos. Ya. Tabu 11 langkung cekap menawi? Cekap. Kelai awal. Dan contoh buat Bapak Ibu sadayana, contoh ya, di mana mau ngasih minum kepada seorang anak, kasihlah dengan contoh Rasulullah. 1, Dek, Teteh, ketika kamu minum jangan sambil berdiri, jangan. Sekalipun itu teh sisri, sekalipun teh pucuk, ya, kamu jangan minum sambil berdiri. Duduklah minumnya, duduk. Kemudian apa yang disampaikan Rasul? Maka membaca basmalah 3 kali diakhiri dengan hamdalah. Insya Allah itu akan memberi keberkahan kepada tubuh kita. Kumaha mamah carana? Iya kieu carana tempokkeun mamanya. Nah, abdi mah pada nyontohkeun. Bakal sahapunten ya nya. Contohna kumaha sok calik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, sampai sabaraha? Sampai sekalinya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sabar kali deui. Allah muing atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Alhamdulillah. Tak contohnya seperti gitu. Ya, bade dicontohkan. Mata kade, insya Allah pemenyontohkan Rasul mul ayat nuna minaliper di peran teh. Bahkan Al Habib daripada Lutfi bin Yahya anjeunna sok nyontohkeun non didugikeun ku Rasul teh. Satos tuang teh tar langsung minum. Minimal 15 menit, 20 menit, setengah jam nempe minum. Kan orang langsungnya tos tuang kita sarang rujak kangkung di bakwana dikurupukan jam 12 berang satos lohor dengan sambalnya yang makjos begitu disanguan ya diuapkan lop langsung minum gulukuk itu yang tidak dicontohkan dalam Rasul. Kumaha mun ada ya kapaksa tuh ada mah teu nahan. Kartos ieu mah tuang naon we nya tuangan makanan khususna
ditahan 5 menit 10 menit. Moal aya penyakit liver, penyakit usus, tempo Habib Lutfi bin Yahya anjeunna sapertos kitu. Dugi 73 tahun ayeuna sehat-sehat bae jag waringkas walafiat. Jenuk duit kesembuhan masuk gitu. Nah eta contohna sapertos kitu. Kahiji tong dipasang tuang leuteun nu haram. Komo tina togel-togel. Itu masang 2 angka, oh tembus ya 5.000, tembus 50.000. Wah, isukana masang di 2 angka, sabaraha 10.000 deui, tembus deui menang 100.000. Penasaran deui masang 4 angka. Aya nu kitu? Aya alhamdulillah. Kampung kamari di lembur abdi di ditu nuju hajat nya, nuju hajat ngalangkung ambulan. Cek pemuda teh bukan di pasien jalan kali teruskan cek itu, cek nomor plata sabaraha cenah. Ya Allah, dugi kaki tuna cenah eta nomor plat dipasang. Omat putra putri urang ulah rek dikotoran ku tuang leuteun haram, anu syubhat sagala rupina. Karena akan membawa malapetaka kepada dirinya maupun keluarganya suatu saat kelak. Kartos eta. Jadi kesimpulanna naon cenah? Eta. Ya, tuang leuteun sesuai Rasul insyaallah menjadi generasi robbani. Namun generasi robbani teh generasi anak yang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, sesuai ajaran-ajaran yang Allah rindukan, sesuai ajaran-ajaran Rasulullah yang Rasulullah cintai. Anjeunna senang ka masjid, senang kana pangaosan, senang kana pengajian-pengajian seperti itu. Alhamdulillah. Ingat, minum sambil duduk, cium tangan kepada suami, cium tangan kepada anak yang baik dan benar sesuai Rasulullah. Siap tos ieu uih bade cium tangan suami, bade cium tangan keningna, insyaallah ya. Alhamdulillah. Pakarsa pakulos sadayana manawi kabujang wengi eta nu tiasa didugikeun hapunten Abdi Sofyan Asundawi Al-Fakir. Alhamdulillah tiasa rumpaheun tiasa terhib di dieu, mudah-mudahan aya manfaatna. Ti Cipari ujung Kulon ke ujung wetan ka dieu lintas kecamatan. Alhamdulillah mudah-mudahan sasireun sabeunyeun aya tiasa kurang dicandak sareng mangga ibu bisi aya bade nu amang katamkot kayak kontak abdi ku abdi di Piwarang mampir. Di ditu aya susu murni ku abdi diajak ka kandang sapina. Ya maksud nama eta aya susu murni seperti itu. Ya Pak Kubu pilih amangan ke Taman Kota, mangga mampir ke SI Syiarul Islam di dia abdi aya BKPRNI oge sareng Pak Sekumna oge, mangga tiasa tinggi tiasa mampir sadayana seperti itu. Ya. Satacana abdi nuhunkeun hapunten sadayana urang muhasabah ka Gusti Allah, urang ngadeg sadayana ngadoa mendadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang nuhunkeun ngadeg sadayana. Mangga dengan sadayana. Orang istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mangga anu nuju nyesep di pareman heula nyesepna, anu nuju main HP disimpen heula. Urang ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maksud istighfar sarangan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Turunkan kepala orang sadayana Bapak Ibu sekalian. Astaghfirullah. Turunkan kepala orang sadayana. Turunkan doa ke Gusti Allah. Mudah-mudahan dikabuli oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabb, tidak mungkin ada boleh ia abdi sumpingkan majelis Al-Habib karena majelis Rasulullah, majelis anu dibika cinta ku Rasulullah, majelis anu dibika cinta ku anjeun sadana ya Allah ya Rabb. Abdi sumpingkan dia rupa seueur kekirangan, seueur dosa-dosa anu pantos ku abdi diperbuat ya Allah. Abdi kadang ngaros panghebatna, abdi ngaros pangbeharna, abdi ngaros panghebatna sakarana ya Allah. Padahal eta teh hal-hal anu kena dijauhkan ku Gusti Allah ya Allah. Abdi anu seueur dosa ki ya Allah hapunten ya Allah. Abdi sok nyomongkeun batur ya Allah. Dosa panon, dosa ucapan anu seueur ieu mugia dihampura ku Gusti Allah ya Allah.
awas ya Allah anu sok ngagogoreng ka tetangga, anu sok ngagogoreng ka sadayana hampura ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, hampura segala dosa-dosa abdi, sareng dosa kedua abdi, sareng dosa-dosa pasangan abdi, dosa-dosa istri abdi, dosa-dosa salaki abdi ya Allah. Ya Allah, abdi anu sok kasar ka istri ya Allah, anu sok palototan ka istri ya Allah, anu sok ngucapkeun kata-kata kasar ka istri ya Allah, hampura dosa-dosa abdi sadaya ya Allah. Rumah waseta teh salah ya Allah, rumah waseta teh dosa ya Allah. Kekuturan ya Allah, hampura segala ucap langkah ke pasangan abdi ya Allah. Abdi anu sok ngabentang ka salaki abdi ya Allah, anu sok palototan ka salaki abdi ya Allah, anu sok ngabantah kana paneta salaki abdi ya Allah, hampura ya Allah. Eta dosa anu agem ya Allah, rumaos ya Allah, abdi jangan bobolopot ku dosa ya Allah, abdi puru ku dosa ya Allah. Kekuturan angkat derajat abdi, hampura dosa-dosa abdi ya Allah. Ya Allah, khususna hampura kedua orang tua abdi ya Allah. Abdi tak cantiasa ngebahagiakan kedua orang tua abdi ya Allah. Mugi anjeun ngangkat derajat kedua orang tua abdi ya Allah. Aya dina kebahagiaan di dunia sareng akhirat ya Allah. Orang tua abdi nu parantos sembuh ya Allah, nu parantos karipun ya Allah. Mugi ya dijaga ku anjeun ya Allah, dijaga kesehatan tanganna ya Allah, dijaga keimananna ya Allah. Ya Allah, abdi tacantiasa ngabubungkan ya Allah, tacantiasa ngamuliakeun ya Allah, santana ya Allah kedua abdi anu ayeuna ya Allah, tiasa ngabubungkan orang tua abdi ya Allah. Ya Allah, khususna orang tua abdi anu parantos pupus ya Allah, anu aya dina jero kubur ya Allah, jadikan kuburan taman-taman surga ya Allah, dipasihan nikmat kubur ya Allah, dikumpulkan sareng para anbiya ya Allah, jadikan kuburan taman-taman surga ya Allah, hampura dosa-dosana ya Allah. Rumah abdi tara ziarah kana kuburanna ya Allah, rumah abdi tara ngadoakeun kedua orang tua abdi ya Allah. Mudah-mudahan dina anu mulia ya Allah, hampura dosa-dosana ya Allah. Abdi anak durhaka ya Allah, abdi anak dolim tara ngadoakeun kedua orang tua abdi ya Allah. Begitu angkat derajat abdi di dunia sareng akhirat ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, surga tidak akan indah ya Allah, surga tidak akan indah tanpa kehadiran kami dan orang tua kami ya Allah. Maka dari itu ya Allah, kumpulkan abdi sadayana ya Allah, kumpulkan abdi sadaya suatu saat di dalam surga Jannatul Naim ya Allah. Abdi rahmatkan dosa ya Allah, sok ngabentak orang tua abdi, sok melototan ke kedua orang tua abdi ya Allah, hampura ya Allah. Anjeunana ya Allah, mudah-mudahan doa yang kene sini pasien sehat walafiat ya Allah, sini pasien jangan meringkas ya Allah, sini muliakan panjang ya Allah, asli jalan kuburna ya Allah. Abi mohon ke anjeun ya Allah, angkat derajatna ya Allah, jauhkan tina siksa kuburna ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kubarakahna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang tua abdi bae dina jalan kubur ya Allah. Mugi aya dina rizki ya Allah, ya Allah. Aya dina ridho anjeun ya Allah. Hampura abdi sadayana ya Allah, kumpulkan abdi sadayana anu hadir di sini ya Allah sebagai pecinta Rasulullah, hamba anjeun anu taat ya Allah ya Rahman ya Rahim. Istajib doana ya Allah, kabul segala doa abdi sadayana ya Allah, kabul segala hajat-hajat abdi sadayana ya Allah, di barokat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Ya Allah, luluskan hati abdi, luluskan hati pasangan abdi sadaya ya Allah, luluskan hati suami abdi, luluskan hati istri abdi, luluskan hati putra putri abdi ya Allah, jantankan putra putri abdi yang soleh-soleh ya Allah, tak aya harta nu berharga iwan putra putri yang soleh-soleh ya Allah. Kumpulkan abdi sareng orang tua abdi, putri-putri abdi, murid-murid abdi sadaya ya Allah, di surga anjeun suatu saat kelak ya Allah. Istajib doana ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah syukur ila al-Fatihah. Mangga Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syuratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ibu bapak sadayana hatuhur tunuhun mari wae nu tiasa didugikeun ku abdi sadayana hapunten dina sagala kalepatan kehilaban hiji pantun terakhir satacan abdi lungsur tina ieu panggung. Kalau ada sumur di ladang. Nah tadi Pak Rasata. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada gadis yang berambut panjang bios kanggo abdi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.